Nu ngarajukeun perpanjangan surat izin mengemudi atau SIM di tempat SIM keliling wilayah hukum Polres Cimahi poe Jumaah isuk-isuk tembong pagegelek dina mangsa COVID-19. Sanajan kitu Satlantas Polres Cimahi sateka pola ngalarapkeun protokol kesehatan sangkan virus corona teu sumebar. Nya kawas kitu kaayaan nalika mangratus-ratus warga nu ngantai di SIM keliling pikeun perpanjangan surat izin mengemudi atau SIM di hareupeun gerbang tol Padalarang Bandung Barat. Tisuk mula warga geus ngadaragoan giliran dipanggil ku petugas. Pikeun nyinglar sumbarna COVID-19, para petugas polisi Satlantas Polres Cimahi kudu leuwih ti hot-hot ngatur antrian sangkan teu tingrariung. Samalah salaku tarekah edukasi ka warga, sajumlah anggota mamake pakaian badut bari ngalakonan kampanye protokol kesehatan sangkan warga tuhu kana aturan. Samemeh ngalakonan registrasi nu ngantri SIM wajib make masker, kukumbah leungeun turta jaga jarak. Dina mangsa sasalan COVID-19, warga nu rek perpanjangan SIM di SIM keliling jumlahna ngajaul. Saban poena nu ngajukeun SIM di SIM keliling timimiti 100 tepi ka 200 urang. Cek warga perpanjangan di SIM keliling leuwih efisien batan ngadeg-deg ka Mapolres Cimahi. Di tengah pandemi COVID-19 ini tentunya pemohon SIM tetap banyak yang akan melaksanakan perpanjangan SIM. Kami dari jajaran Satuan Lalu Lintas Polres Cimahi pelayanan terhadap masyarakat dan tetap melaksanakan protokol kesehatan supaya masyarakat tetap terhindar dari COVID-19. Karena lebih efisien aja sih waktunya, dan emang lagi pandemi kayak gini kan emang harus gak boleh banyak kerumunan. Kalau kayak gini kan jarak rumah dekat, udah gitu emang gak terlalu ramai banget sih. Masyarakat diperdi salalawasna ngajaga protokol kesehatan dina saban kagiatan kaasup nalika ngantri di SIM keliling. Pangnakitu di lokasi atau puseur keramaian reajal mating rariung teu bisa diponda. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.